Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah. Tepang dangu deui sareng Mang Barna dina acara ngadongeng. Urang mulangkeun deui ka tineung mitra ngadangukeun dongeng-dongeng kapungkur anu didongengkeun deui ku Mang Barna. Mitra, sumangga nyangakeun. Carita anu bade digarap ku Mang Barna nyaeta Si Buntung Jago Tutugan, karangan Bapak S. Sukandar. Mitra kaum dangu, nyangakeun Si Buntung Jago Tutugan. Mitra kaum dangu, hanca anu katuna waktos dinten kamari upami telepat mah dugi ka gerakan Andi dina ngabela diri tina panarajang. Sok sanajan nu datangna teu disangka-sangka sasatna didodoho ti bongohna di arah-arah ti balangahna. Estuning bener-bener matak ngaget kinu jadi lawan. Saperti kaayaan harita ku ngadengena sora anu ngagorobas gigireunana. Panona mah geus ngagiler ngabarengan malikna awak. Waktu mireungeuh aya anu ngajorelat sarta borelakna hiji barang lantaran kasorot ku cahaya panon poe mengok ngulon, leungeun Andi geus hideung nyabut siku-sikuna dipake mapag anu ngaborelak tadi. Sedangkeun leungeun Buntungna kalawan pinuh ijiran ngabelesat ka hareup ngageduk neumrag sasaran. Sok ah kaparayun sadayana. Sora anu ngakerung semu-semu berat. Saterusna disusul ku sora anu ngakedebut ninggang kana taneuh anu pinuh ku jujukutan. Ki Jantra nu harita marengan Andi memang dina pangalaman mah manehna teu beunang disebutkeun legok tapak genteng kadek. Hiji kibung ngagugulung kabengalan kadugalan lain waktu sakedeung-keudeung. Geus aya puluhna kali. Boa ratusan kali manehna ngarandapan patelak bitotama rebut hurit begalan pati parikat-rikat gerak paawas-awas mata tapi manehna dina urusan ngawasa pancadria mah jauh masih keneh tinggalin
manehna rumasa aya di sahanapeun Ani. Buktina manehna lain deui ngaranyugna barang mireungeuh nu ngagedebut kana taneuh. Lantaran manehna mah kakara eungeuh yen aya manusa tanpa bemakrama boga maksud rek ngaguna sikati bongohna. Sok padahal manehna teh harita keur ngareneng jeung Ani. Tapi norek deleka teh gerakanana sama sakali teu bisa katitenan. Borengkal nu tadi ngagedebut teh hudang, temong beungeut namuringis nahan ka nyeri. Benturan leungeun buntung teh lain deui nyaksrakna kana awak. Teu beda ti keuna ku peurah. Ngan untungna harita teh Ani teu ngagunakeun tanaga sapinuhna. Kitu teh mah nu dipikirkeun teh balukarna dina malesna narajang teh salilana tara leupas dina ijiran. Teu perlu-perlu teuing mah tara ngagunakeun timpugan anu matak ngalumpuhkeun. Ani teu kira-kira ngaranyugna, manehna teu nyangka satungtung buuk yen anu keur nguniang hudang teh nya eta jalma anu ti heula kungsi narajang teh ka manehanana. Waktu manehna keur babarengan jeung Adria rek ngajug-jug ka pasieur cadas gantung. Memang teu salah, manehna teh taya lian ti Ki Jalal, pakacarna Pa Haji Qodir bapana Jang Husen. Ayana di dinya teh lain ngan saukur kabeneran, tapi memang ngahaja keur ngintip-ngintip Ani anu geus kanyawan sok uluk kutek di palebah tutugan. Ngan teu we nyahoeun yen Ani teh sok ngotok ngowo di guhana di pasir cadas gantung. Ti heula waktu manehna gagal nandasa ka Ani, malah manehna sorangan tungtungna mah nu jadi pacundang geus puguh ku Ani, kapan ku Adria oge sasatna geus bisa diragragin. Manehna terus bebeja ka Jang Husen. Yen maksudna teh teu bisa kalaksanakeun lantaran tetela Ani teh lain lawaneun memeh dahar, cohagna mah Ki Jalal teh boboleh wakca balaka teu sanggup. Tapi di laporan kitu teh Jang Husen kalah ka muncereng. Ki Jalal kalah ka diamek saterusna diwaweleh diesek-esekeun, disebutkeun teu boga panarima, jajauheun boga pikiran hideung bebela kana jadi dunungan. Kakara dipentes sakitu oge geus nyebutkeun teu sanggup. Sori teu aya maksud bebela cep. Kapan dilaksanakeun bapa lantos kumang teh mung teu giat manehna teh sanes lalawaragaeun. Cek Ki Jalal nemal. Ngarasa teu geunah oge sakitu meh-mehan cilaka teh lain meunang pala ieu mah kalah ka meunang palu. Lah, Mang Jalal mah kalah ka muji musuh deh. Cek Jang Husen tetep muncereng. Sanes muji cep, memang salarisna mang teh kirang-kirangna mah kana balikaran. Jadi kumaha tuh ayeuna teh mang? Teu kumaha cep, teu sanggup we mang teh. Bet babarian cabaleh geuning mang mah. Jang Husen meraung ngarasa teu sugema ku pokpokanana Ki Jalal. Ari barados ditrajin oge. Kuriak. Batuk. Kuriak digotong we mang dina pasaran. Eta mang mah bet sunek ngaker geuning pikiran teh. Sing aya hojah atuh mang. Bet kawas nu kakara sapoe mang mah umur teh. Jang Husen geus mimiti ngarasa kurang senang mireungeuh petalakuna sarta pokpokanana Ki Jalal nu dianggapna tetep ngabangkang. Cumun milari hojah teh, hojah kumaha mang mah poekeun. Kieu ye mang. Neangan bantuan atuh kana sejen. Kasaha? Kasaha we ku duit mah moal hese. Dinje bardosna. Nya tangtu atuh mang. Bener mang mah belet nakernya. Belet teh di kukut. Jang Husen ngarasa keuheul ku lelewana Ki Jalal. Mana biko-biko deing. Mohon kek kasahanya. Kasahanya. Ki Jalal kerung bari ngantalkeun curugna kana tarangna keur mikir uleng naker. Mang, kasaha we atuh pira kumang teu boga kawawuhan anu sakirana bisa dipentaan tulung di lemur mang sugan aya. Mun harus aya batur sapaguruan di nagara tengah. Tangtos manehna teh tiasa dicaluhan gitu teh cep. Tah geuning. Pira ku we atuh mang teu bisa dipentaan tulung.
iraha mang rek ka lembur? Ka lembur ke bade ngemuteul ajeb. Ah, naha make kudu ngemuteula? Ayeuna we mang meung beungri neh. Par, bade nyuhunkeun widi heula atuh ka juragan. Keun bae. Kukuring. Dibejakeun ka Abah. Jeung weh. Mang, ayeuna pisan dah. Kumaha? Yang Husen bari kusiwal nyakot duit 5 ketip tina pesakna lung dialungkeun kana lahunan gijala. Ayeuna saya tuh cep lah. Kumaha cep we atuh wawatos nama ka juragan haji mah nya cep. Ki Jalal meni buringas neuleu duit mah sakiceup ge duitna nu 5 ketip teh geus pindah kana sakuna. Nya. Jungjung atuh buru-buru lah. Tong sok rarese. Mitra kaum dangu ari geus meunang buruhan mah Ki Jalal teh gesat kesut dangdan. Duit 5 ketip teh lain deui mangaruhan kana hatena. Atuh da lain pangaji leutik-leutik. Mun dipake meuli bako aya kana sabaraha lempengna. Atuh mun dipake meuli beas aya kana 10 entikna. Pendekna mah lain deui guligahna hate Ki Jalal harita. Saharta telo badai pamolah gidik bae manehna init badarat ka nagara tengah pikeun mangihan Ki Badra dulur sapaguruanana. Nu dina tingkat pangabisana memang beunang disebutkeun aya leuwihna mun dibandingkeun jeung Ki Jalal malah beunang disebutkeun jauhna kertinggalinana. Datang kanu dituju kabeneran. Ki Badra teh keur aya di imahna. Atuh darek-dek bae Ki Jalal teh nyaritakeun maksudna. Biasa dina ngebrehkeunana teh papaling bang jeung kanyataanana. Malah bari jeung rada-rada ngarerab deui kana hatena Ki Badra. Nyaeta supaya maksudna pinangih jeung hasil. Dina nyaritakeunana teh mimiti nama manehna ngadongengkeun pasanatanana Jang Husen jeung Ani. Disebutkeun Ani teh cenah ngahileudan bebenena Jang Husen. Dina kapangihna deur galungan ngan bae Jang Husen teu kuat. Ari hek teh kumanehanana diuruskeun Ani kalah kangamek malah bari dibarengan ku panangtang sagala. Atuh der kumanehna di ayonan tapi tetela Ani teh luhur oge pangabisana teh manehna nepi ka ngalakon teu kuat cenah. Kitu pok-pokanana. Perkara kuring eleh mah keun wae eta mah teu ieu dijieun nyeri ka mana kitu oge pangal di kuring teh handap keneh teu naon-naon kuring ngaranapan wirang nepi ka bisa diragragen ku budak satepak. Ki Jalal neruskeun wawadualna biasa diruka reka malar jiga disusurup malar payus supaya racun teh murubus nemus kana jajantungna Ki Badra. Tapi eta ka mentak teu ngeunahna teh dumeh kuring geus bisa diragrageun maehna teh terus susumar nangtang ka paguru. Kumaha di manehna teh nangtang ka paguru? Ki Badra gancang megat kalimah. Caritaanana jojol nyewot we ngaran-ngaran jalma nu babarian ngulit bawang. Sumuhun ka? Ay, bener eta deh. Ki Badra negeskeun. Sedang beungeutna geus mimiti ngembang wera. Laras ka, pokna ge rek dirempetkeun cina jeung murid-muridna. Mitra kaum dangu, Ki Jalal wawadualna teu kapalang. Tuman si Ani teh supaya aya nu ngawarah bari hate mah geus kacida ngarasa bungahna. Lantaran Ki Badra teh geus katemong mimiti nyeuna. Aduh, sugan hayang diwarah teh ku aing. Kurang ajar. Mage nangdang paguru sagala. Kurang ajar. Ki Badra, nepi ka ngagedor palupuh teu merapna ka Ki Jalal lain deui ngaranyugna. Lantaran karasana imah teh ingeung kawas aya lini luluwukan. Lain jeung jaha eta teh. Sabenerna eta teh.
manggelugna teh adi sya Ki Badak meni muncrat-muncrat we ciduhna anona buringas beureum teu beda tinu keur ngagigihan sya ni urang Ci Pancar ka urang Ci Pancar aduh kakak nyebrot ka bae sya eudik wala sya gua intu man hayu adi urang corag ayeuna Ki Badak bener-bener geus dikawasa ku nafsu. Ih, jalanan ka ulah gurung gusu ka. Aduh, margi kieu ieu teh ka kedah demit margi urusanana bilih ka Uninga kuramana Cep Huseun. Mun kuramana Cep Huseun, upami Uninga euy teh tangtos Cep Huseun bakal di beunuan. Wah. Naon-naon. Aja mamawa, damua mamawa ka Cep Huseun. Eh, ieu mah istuning urusan akal pribadi. Rek ngawarah ka jelema nu geus kumawani lukak lanyap ka guru urang. Cumun-cumun namung tangtos dinadakna teh nyabit ka abdi. Ari abdi kapan pangna ribut sareng manehanna teh puguh ngabelaan Cep Huseun. Teguh kituna upami ka emper-emper ka juragan Haji Qodir. Cep Huseun datang tu bakal disusul kuramana margi anjeuna mah moal nyaruyuan dina perkawis nu kitu wae duit ka nimulkeun di ributan. Jadi kudu kumaha atuh ha? Oh, kedah lantip saena mah urang badanten wae sareng Cep Huseun oge akal teh ulah sapertos anu bade bebela ka paguru tapi ka saolah-olah ngahaja ngabelaan ka Cep Huseun. Supados eta ka supados kaluar yeuna ye naha ka teu butuh kitu Ceuk Ki Jalal bari nemongkeun gerakan ramona saperti anu keur milang duit ah kitu hade aduh ya boga we butuh mah ge adi nangkira-kirana bari uduh kitu duitna. Tanggung ngaburu sutului lah. Asal leres-leres urang tiasa ngelehkeun si Ani we. Jadilah. Bina kaning oge budak masih kene bau jadi ngao. Moai siabala hayuh bang abisan anggewe sore urang kalitunya. Adi. Mitra. Ki Badak peta lakuna mani ujub naker. Manehna sama sakali tenyahun. Yen nu disebut Ani teh nyaeta si Buntung jago tutugan. Lamun seug nyahoeun mah cadu kana bakal daekeun. Lantaran mahena geus ngadenge beja. Kumaha kahebatanana si Buntung? Oge manehna teh moal ujug-ujug percayaeun deui. Lantaran cenah si Buntung jago tutugan teh tindak tandukna memang kacida mulyana. Purah nulung kanu butuh nalang kanu sangsara teh sanyana. Mitra kaum dangu atuh tina kituna poe eta keneh oge pasosore manehna kadua Ki Jalal geus ngagerdig galeles nu dituju teh imahna Ki Jalal. Celila rong heap Jang Huseun dek atuh baradami. Sama sakali teu disabit-sabit yan Ani teh nyaeta si Buntung tea. Ngahaja ku Jang Huseun oge teu dibejakeun lantaran samemehna geus dibere nyaho ku Ki Jalal. Isukna beral Ki Jalal jeung Ki Badak ari nit ka daerah tutugan. Nyaeta maksudna mah sugan we papangih jeung Ani. Geus karuhan eueuh maranehanna terus ngaprak malibir ka handapkeun pasir cadas gantung. Ngahaja ku Ki Jalal dibawa kadinya. Lantaran rek terus ngelemet ka Ci Pancar sugan we Ani kapareng bisa kapangi. Ngan moal didodog ka imahna lantaran berat teuing risikona. Kabeneranana teh harita Ani jeung Ki Jantra ngulampreng kalebah dinya pisan. Malah nyimpang heula ka guha nanya eta sabalikna ti panenyoan. Barang geus ngaliwatan pangulaan katempuan ku Ki Jalal. Gue teu beda tinu nimu mangi. Gancang manehna ngaharewos ka Ki Badak.
yen eta jelemana anu keur diteangan teh. Barang lar Andi jeung Ki Jantra ngaliwat, Ki Jalal teu antaparah digancang ngarontok ngabongohan. Tapi saperti nu geus dicaritakeun ti heula, kalah ka Ki Jalal sorangan anu ngagedebut kana taneuh, meunang hadiah leungeun buntung nu karasana nyak serak ka saluar badan. Teu beda tinu keuna ku peurah oray. Ki Badra nu memang harita keur ngadedempes, barang mireungeuh dulur sapaguruanana kalawan sakit ceupisan, geus teu bisa budi deui. Ngagentak manehna luncat bari nyabetkeun bedogna saperti tadi deui bae. Ani teh memang nalurina kacida awasna. Manehna ngan ukur ngagilek trang siku-sikuna dipake nakis. Curelat manehna ngejat bari pokna kaki jantra. Mengapa nyangakeun? Mondong ngajat si Ani. Ceki Badra ngagorowok pinuh ku nafsu. Sanajan ari hatena mah lain deui kagetna. Lantaran ieu jelema nu rek diarahna teh buntung leungeun kencana. Tapi saeutik oge manehna teh teu nyangka si buntung jago tutugan mah. Teu nyangka yen eta teh si buntung jago tutugan. Marukana nu sejen deui we nu kabeneran pada sarua buntung. Jeung aing heula deuleuh kunyuk. Ceki Jantra rikat luncat ka hareupeun Ki Badra. Lep manehna dina gerakan oray kibung. Lantaran kabireungeuh Ki Badra geus ngaheumatkeun bedogna. Corelat kagigir terus ngarojokeun bedogna nu harita keneh oge ngagentak dipesat tina saranggan. Tapi Ki Badra oge teu kurang-kurang cingceungna. Ngagentak manehna jingkrak ka tukang bari nyabetkeun bedogna kana beuheung. Lantaran tetela gerakan bedog lawan teh ngan ukur bisa nobros angin. Atuh Ki Jantra barang tetela pangrojokna poos. Malah-malah beuheung manehanana ayeuna mah anu diancam ku bedog nu jadi lawan. Ngagentak manehna malikeun badana kabeulah ka tuhu. Ngabarengan mangsrodna suku kenca ka hareup. Bruk manehna tapak deku heat bedogna disabetkeun rek dipake ngababad suku Ki Badra. Gue lain deui Ki Badra ngaranyugna. Ngadadak hatena ngalenyap barang mireungeuh kolebatna bedog anu rek ngabuntungan sukuna. Ngan bae manehna oge dina nyingkahan panarajang lawan mah moal ieuh kapetolan. Kukituna sakilat manena luncat kaluhur bari nyabetkeun bedogna ka hanap dipake nakis bedog lawan. Trang hiuk. Bedogna terus ngulawit rek dipake ngicip-ngicip sirahna Ki Jantra. Atuh Ki Jantra ayeuna anu ngaranyug. Manena rikat narik suku kencana ka tukang. Trang bedog dipake nakis sret. Ki Jantra ayeuna mah suku katuhuna anu ditarik ka tukang ku jalan ieu manehna geus hasil bisa nyalametkeun sirahna. Geus kitu mah hiuk bedogna disabetkeun pikeun ngahanca canggeng. Tapi Ki Badra sanajan manehna kakara cele mincak ti kotok mincak ti kocok mincak taneuh ngagentak manehna ngagilirkeun badana ka katuhu. Bari narik suku katuhuna ka tukang hiuk. Bedogna diheumatkeun kana pigeulang Ki Jantra anu keur nyekel bedog. Orokaya Ki Jantra rikat naker narik deui leungeuna ngabarengan narik suku katuhuna ka tukang. Ki Badra terus nyusua tepus bedogna geus ngahiuk diheumatkeun deuk meulah dada. Ki Jantra ngagentak nyero ngatuhu bari narik suku katuhuna ka tukang. Hiuk trang bedogna awor jeung bedog lawan. Hiuk jlot leungeun kencana ngahanca gado Ki Badra. Ki Badra ngalengak hiuk bedog Ki Jantra geus diheumatkeun. Nyerepet rek digas beuheung nu jadi lawan. Tapi Ki Badra sanajan manehna rada leneng sarta posisi badana semu doyong ka tukang oge kuda-kudana geus pajengjar. Manehna masih kene bisa ngagerakeun bedogna nyolocos nobros ka hareup.
nutumerapna kaki jantra matak ngaranyuk deui bae. Lantaran jelas dada maneh narek dipanggang ku congo bedog. Kukituna manehna teu panjang mikir deui ngagentak. Narik deui leungeuna bari ngajaul ka tukang. Pikiranana aya bagja teu daulat. Boro bedogna rek baranghakan kana beuheung lawan. Tapi dadana sorangan kawasna bakal katiru ku congo bedog. Ieu sababna nu matak manehanana gancang ngajaul ka tukang. Percuma meunang beuheung oge ari dada kudu tobros mah. Nah, bagaimana nuri lai gai? Lain hayang hulu dewek. Ki Badra sanajan lemutara nama geus kamana boa kaburna. Tapi maksud manehanana ngahehe teh nyeceleh nu jadi lawan. Eleh, anggur kudungan hun gendele. Hulu sia teh teu tulus ngagelenceng. Ceki jantra bari molotot. Keuleuh ku pepetaan nu jadi lawan asana teh ngoana keur. Mitra kaum dangu. Ki Jalal anu ayeuna geus hudang deui. Tita tadi teh ku Ani diantep we di dago narajangna. Lantaran ku manehna geus bisa dikira-kira Ki Jalal teh kalah ka bosongotna we. Dari pangabisana mah teu sabaraha. Teu heula puguh geus kauji. Ayeuna deui dina waktu narajang tadi nu dianggapna ku Ani mah asa lelewo deh naker. Lain petana sacara hiji jago nu eusi pinuh ku elmu. Tapi ari tumerapna kaki Jalal mah Ani teh tangtu rada sebereun meureun. Pangna henteu buru-buru narajang teh. Ongkoh geuning Ki Badra ge kalah ka dipasrahkeun ka baturna. Hanas tadi manehna kabeunangan meureun eta mah kabeneran we. Cenah manehna ti heula kungsi diragragkeun meureun we harita mah keur meujeuhna naas. Mikir kadinya teu antaparah deui sebrut bae manehna narajang bedogna maningah hiuk maksudna mah rek meulahkeun sirah. Sedengkeun Ani nu harita mah si kene nyekel siku-sikuna saeutik oge teu jiga-jiga rek ngayakeun gerakan naon-naon. Manehna kalah ka ngagelenyu bari semut tangah ka luhur bareng jeung nyampeukna bedog Ki Jalal. Ani ngagilek miceun panarajang. Seot ti luhur aya anu nyirorot gabruk. Sirah Ki Jalal aya anu ngarangeum. Lantaran sidik karasa ku Ki Jalal oge yen ieu teh lain Ani. Kontan manehna ngoceak disangkana mah manehna dirawu ku juri gelong. Ki Jalal ngagentak malik nongongan Ani. Sarta teu antaparah deui barengbeng bae manehna lumpat. Ngaran-ngaran lumpat dinu bala. Gue manehna maniti tetara jong sarta aya sababaraha kali na manehna ti kusruk. Dampal sukuna kakait ku akar-akaran sedengkeun si ruyuk ngeunah-ngeunah bae anyeuceul dina sirah Ki Jalal. Ki Badra nu hari tarik narajang deui kaki jantra. Gue lain deui reuwasna. Rek manehna kaki Jalal anu keur lumpat sosolontodan. Kumanehna kabireungeuh aya anu ngadungkuk dina sirah Ki Jalal. Teu panjang mikir deui. Deg-deg bae Ki Badra lumpat ngudag Ki Jalal. Manehna gogorowokan nitah supaya eureun. Si Ruyuk ngarti yen tukangeunana aya anu ngudag. Kukitu narikat manehna ngapelesat ka luhur. Clek eunteup dina dahan. Tapi Ki Jalal terus we lumpat kukurubutan dinu bala. Sedengkeun Ki Badra tetap ngudag ngarasa reuwas bakuna mah bisi Ki Jalal kumaonam. Lar Ki Badra kahanapeun si Ruyuk seot. Si Ruyuk nyirorot gabruk ayeuna mah sirah Ki Badra anu jadi sasaran. Balesat si Ruyuk hibar deui ka luhur bari ngarangeum totopongna Ki Badra. Ki Badra ngaranyug. Ari ngaragap kana sirahna tetela totopongna geus eueuh. Puguh karasa aya anu nyokot tina sirahna. Dolong, kawat. Dolong.
Ki Badra ayah nama nungoceak dengek panjang kana te beda tiki jalan. Aneh nate dirawu ku kelong. Ngan untung nate ukur totopong na nubenang. Kukitu na lumpat na kalaka bekiti babaranting. Geus puguh Ki Jalal mah harita geus nincak jalan satapak anu teu pati teuing loba ahalang. Atuh samemena mangpretna teh teu beda tinu diudag anjing edan. Ani jeung Ki Jantra mireungeuh nu timbalecir teh ukur ngarenyu seuri. Komo Ki Jantra mah bari jeung dibarengan ku rasa kaget anu pohara. Teu sangka ku si ruyuk horeng meni sakitu ngartina. Betapolahna teh teu beda ti jelema make jeung bisa nyokot totopong sagala. Mitra kaum dangu geus teu kudu dicaturkeun deui kumaha ngamekna Jang Husen. Barang usahana Ki Badra pinangih jeung kagagalan. Sanajan hal ieu teh beak-beak dicaritakeun ku Ki Badra yen manehna teh tacan rumasa kasoran ku Ani. Malah beunang disebutkeun tacan geprung di ayonan lantaran kaburu aya hiji hal nu kacida matak teu kahartina. Tapi sanajan kitu tetep we pikeun Jang Husen mah geus matak ngadatangkeun amarah anu muntab-muntab. Boga rasa kahayangna diapilainkeun. Kalaka menta buruhan we diheulakeun. Petalakuna Ki Jalal jeung Ki Badra teh dianggapna ngan sakadar tipu daya. Ngarah ngarinah nu deuk ngagerjud nu matak kaharti. Lamun Jang Husen pika tete nyerag teu beda ti buris rawa keur gunam kabungbulengan ku Wara Subadra. Ngantuk nabrak bae Jang Husen ngadeprek bari renghap-renghap napasna kawas anu deuk didudutku malakal maut. Amek nyedek tanaga midek nu ahirna ngulibek dina jero beuteung. Karasana kuku sialan kawas anu rek ngajuru. Nimulkeun sora anu ngadurut-dut sarta meleding angin-anginan. Nepi ka Ki Badra jeung Ki Jalal ting lalengak meh-mehan kapidara. Poharanya mitra. Pohara. Jeb, Ki Jalal ngahehe bari ditungkup melong ka Jang Husen. Duh, puh. Jeb, habis nangis. Aduh, puhul. Ki Badra pipiluan nyarita sarua de bari nungkup sungutna. Majarkeun teh cenah ngabidamit. Terus usia, lain mikir. Jang Husen nyentak bari ngabalius nyumputkeun beungeutna. Ih, aing Jep, teu saya kada terasa dah Jep ah. Majak enggal sepuh ge Jep ah. Cek Jalal, ngawawadian geus rada bisa nyenghap ayeuna mah. Danya, kawas nu heueuh we nyarita mah. Tapi buktina, kada bulu wungkul gede Rahul. Jang Husen ngadilak. Napsuna masih keneh ngagugudug. Sadis rahu Cep, sangem mangge mang teh teu acan boboleh gagal sote banewe ka bujeung menak ku pikaluaseun. Manawi teh dedemit. Masa sanggup keneh kitu. Jang Husen beungeut na maneh sih masih keneh ngabalius ka gigir. Teu daek nyang hareup ka nukeur di bawah nyarita. Ya gagal we bagi teu acan ge dilaksanakeun kapan? Iha. Usah ayeuna ge mah enggak. Upami di bidian mah anjeurag gaimana? Is ulah. Jang Husen gancang nempas.
nyasat hayang demit atuh lamun kitu mah. Ya kurang antosan atuh ngulambrengna. Mung panginten. Iraha dah. Kitu dah manawi kieu we atuh Jep. Kapungkur teh tos narohan janis. Nya. Da ieu nawa. Dak bae sumbingan deui. Lareskeun nyuhunkeun ka cenakanana juragan Haji Sobana. Tau pemibaran dos ditambi. Oke kabuktosan si Ani tetep ngahil dan manina tiasa kurang ditinak terang-terangan. Juragan Haji oge tang dos bakanya luyuan dah. Tapi cek rasa kuring mah hubungan si Isting si Ani teh ukur wawauhan biasa lah. Nganya gedaekeun atuh ka jalma kokoro kira-kira si Isna oge komo jeung buntung gitu mah. Geuning saur Cep Dana. Hah? Can puguh. Cenah ka kuring sakitu lingasna. Rumah sawe kuring na kasar teuing. Ya sumun mawi ayeuna kada dilareskeun deui. Mari upami tos kacangcang mah urang baris sama menang ngulambreng ka Cipancar. Adung ge di mana urang dekna nina ka si Ani. Gambil alesan mah Cep. Sebatkeun we manehna teh tos nyieun peta kurang ajar ka Yeuis. Nya. Kitu alus. Alus ta alesan teh euy. Encer oge teh euteuk maneh. Tang teu kuring rek ngadesek deui ka Abah. Ongko hate mah hayang geura males ka nyeri kuring teh. Nepi ka ngacolor oge teu naon-naon lah. Bongan make wani-wani ngabibirang. Yang Husen. Sanggeusna nyarita teh terus ngahuleng berai kajadian waktu ditamakan balong teh. Kagamar deui. Sanajan bener harita teh Nyi Euis nepi ka ngarangkul ka Ani tapi lain ngandung harti dumeh manehna neuneun hate ka Ani. Tapi lantaran ku bawa ningsieun sarta reuwas. Lantaran rumasa manehna harita geus ngalakukeun hiji tindakan nu kaleuleuwihi. Meunang disebutkeun ngalanggar kasopanan, kitu pamikirna Jang Husen harita. Nya kitu we lah, Mang Jalal. Hek atuh. Kuring rek balik heula bari sakalian rek ngadongsok ka Abah Haji. Yang Husen sanggeusna sajengjongan ngahuleng teh pok manehna nyarita deui. Memet turun manehna ngusiwal heula ngodok duit lung dialungkeun kana lahunan Ki Jalal. Perakan bangun weuteuh keneh naker. Nuhun Cep lah. Si Ki Badra nyarita mah lain deui giakna meunang persen 5 ketip sewang. Lumayan boga bekal 3 poin. Dinuhunkeun teh Jang Husen mah terus bae ngagejelig kana golodog ngungkug balik ka imahna nu teu sakumaha jauhna ti imah Ki Jalal. Maksudna geus gilig rek ngadongsok ka nu jadi bapana. Nyatana pikeun muguhkeun ka Pa Haji Sobana. Lantaran waktu ti heulana nyaan tea, Pa Haji Sobana teh tacan puguh mere kaputusanana. Boh nolak atawa narima. Mitra kaum dangu saleosna Jang Husen. Ki Badra maningan sakilat naker ngacewang duit anu keur dicekel ku Ki Jalal. Sarta teu loba pamolah deui sup bae dikana sakukeun. Serengeh atuh manehna teh seuri. Mayane. Lima kutip hewang ka? Ah, Ki Hadi mah meureun geus mineng nampa persenan. Keuna deui mah geus agawe kabeh nya. Ih, eta bagi dua. Ripuhna ge kapan duaan ka? Iye. Ku tante butuh keneh ku duit 5 ketip nya. Ih, ari aga ulah baru 5 ketip sape sieur ge butuh. Da bisa dipake meuli sameuleun. Sok ah, 5 ketip sewang atuh. Ki Jalal bener-bener kasieunan teu dibere bagian. Ge aduh, urang dugeurkeun heulanya. Meni kasieunan pisan Ki Hadi mah. Hay hay Ki Hadi. Geuning si Ani teh si Buntung jago tutugannya. Cuma kitu ka? Ye. Lainnya ngalawanan eta mah euy. Bahaya aduh Ki Hadi. Jajabana tibeura teh ongkoh deui tang du jama-jama teh bakal biluk. Kamanyehanya nya aduh eda mah. Alah kamasieur teuing aturan. Nyasa tatu adi bade nemulakeun maneh mah demit ka demit.
Komo pami ngagunakeun akal tarekah anu sapotos tadi mah pira kue urang lemur teh make tetep eundeuk eudeuk bilu ka manehna nya. Nya jadi ngagira-girana bakal hayil gitu. Geuning basa kamari oge sakitu hejena. Kalaga urang we anu meh-mehan cilaka. Iya di akak, urang intip di bongoh nabe itu kak. Tapi lah kaning manusia buntung iho. Beda kaning kumah. Bogolengan buntung nak dan umatak ngabahaya kunde kuning. Ke adik oge meh-mehan hari tadi. Rin, meh-mehan cilaka lu awalas. Ini bener ke suwe hari tama. Gitu ya. Agak mah. Tapi asal saya tu lima ketip sewang. Duit naon ai daun je. Ki Badra kawas anu teu surti kana maksud Ki Jalang. Eta artos anu dicepuseun kapan lima ketip sewang. Ke aduh. Urang dukeurkeun heula nya. Sabeu syukuring diangsulan ka. Aya gitu. Aya. Ki Jalal bari ngodok sakuna song duit lima ketip teh diasongkeun ka Ki Badra. Nu sarupiana bade nu sarupiana kadieu tuh ka. Geuning eta masih kene boga duit tadi. Eta heula we atuh bage bisi perlu makeun duit anu di agama. Ulah digomeng-gomeng. Hitung-hitung teneun poho engko supaya awet we di ulah sakaligus beak. Ki Badra kalah kajung nangtung bari ngahehe. Mojengkang manena katepas gejelig manena turun. Maksudna rek barang beli ka pasar. Hei kumaha katih ah keduaan teteh tuka. Ceki Jalal bari ngudag tapi ngan ukur sama tepas. Jen bae manehna nangtung nempokin anu keur ngungku. Ya geluahan tapi kapan hadi mah buka kene. Ceki Badra bari terus ngungkug ketinggalan di ngahehe teliuk-liuk acan kaki Jalal. Itu pugus agama cagur. Ceki Jalal kutuk geneng bari garo-garo teu ateul lain deui mendengheulna sok sieun duitna teu dibikeun. Sabot keur kitu Anatorojo teh lanyangna Pa Haji Qodir nyampeurkeun. Ngajari kita kudunungan-anak neang Ki Jalal. Atau teu wudu maneh namani pulat perot nemonan panyaur. Ari srog deh pok bae Pa Haji Qodir nyarita. Nu maksudna mah Ki Jalal supaya kaci pancar. Pikeun nepungan Pa Haji Sobana. Sarta supaya dibejakeun yen kepeuting Pa Haji Qodir rek datang. Ngiberan heula supaya ulah kaget meureun. Duh, papang jeung si Ani we. Duh. Ki Jalal ngagaran teu si jero hatena. Si Aka urang ajakan. Nah, make sieun-sieun teuing ku si Andi. Cek Ki Jalal bari ngagedig rek nyelang heula ka imahna. Datang ka imahna kabeneran Ki Badra geus nyampak. Keur ngenyoh we ngopi. Beuleum ketan meunang meuli tadi di pasar. Atuh pok bae Ki Jalalnya nyaritakeun maksudna nya eta rek kaci pancar dititah dununganana. Ayah nawe kalah, kuring antur. Ah, sorangannya tu adil. Pulang iyo mah ayah naon-naon bet kurangan. Ih, ari aka, gerahun, paur pasaran nuk jeng si Ani. Wayah nawe adi. Wah, pan geus jadi kewajiban adi. Gua iya agama iya rada oleh amini-tini dan kerkaling sir. Ih, kumaha cina aka teh. Yuki sami kewajiban aka kene tu kak. Lain, panjang urusan anak. Lamun parentah datang nanti Cep Husen, memang sadua kewajiban agak. Kabannya mati juragan haji, di dunungan haji. Jadi jeng agama itu ayah sangkut pautnya lain gitu, Lin. Haji. Semua namun kapan iya oge sami kene kanggo keperluan Cep Husen, atau kak? Itu bisa. Tak bisa sarua, Haji. Ya, mah, memangna parentah di dunungan kabujang, nak. Jadi agama dia perlu bibiluan.
tapi salajan kita tenang-tenang, ayna agak dekat jadi keadingan ayah syaratnya. Kenapa ayah syaratnya? Ah, syarat naon gitu kak? Ah, babari syaratnya mah. Eta, duit nu tadi teh, sabelakan anager akalnya, agur. Hehehehe. Ina, ha, kama, ayahku hawa katunya, cager. Lain hawa kali. Lain hawa kan kada demes. Ceki jalal gancang megat kalimah budi na, mani beketut baut jamotrot. Hehehehe. Lain kada demes haji. Ya mah, hitung-hitung pemulina. Lantan namun kiri itu bapang ijeng si Ani tang tuakan nukudu yang harapan anak. Lain gitu. Hehehehe. Ki Badra ngehehe. Eker mah memang hayang ngahak kabeh karena duit teh. Ayena ayah jalan. Aku mau meni hitungan oker. Ya mau ngawih atuh aku lah. Asal kesawe ayena ngantar ke kuring. Hehehe. Jadi itu mah itu kerok aja. Mitra kaum dangu, geus kitu mah teu loba deui cingcong leos bae duanana hari nit ka Cipanjar. Keur waktu kadituukeun mah salamet teu manggih halangan harungan nepi ka anyogna ka imah Pak Haji Soban. Tapi dina balikna estuning teu ku hanteu. Ari gok teh pasaran nog jeng nu dipikasihin pisan. Nyaita jeng Ani nu hari tatas tika dungora. Kijandra mah temilu mewok bae dicadas gandung. Rada horea menti berang mah lumaku kanu rada rame teh. Babaku nama siun ayah anu nganyahwan keun. Yen maneh na kungsi ngomplot jeng si Jakalara. Guhwe pikeun Andi mah teu beda tinu nimu manggih ditepungkeun jeung Ki Badra katut Ki Jalal teh. Bakuna mah rek menta katerangan. Nah naon sababna nu matak ka manehanana jojol ngamusuh. Guh manehna mah masih keneh poekeun. Tapi tumeratna kanu duaan mah lain deui ngaranyugna. Komo barang mireungeuh Neng Nong nyamberkeun teh. Cager haram mitra hanya akal kebujeng Neng Nong dugi ka diheulanya dinten ayeuna nuhun kana perhatosanana hapunten tina samudayaning kalepatan nuhun ka sadayana billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.